Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing, wilujeng siang, wilujeng santen, wilujeng wengi, ya wilujeng patepan di channel Ihertz ya. Nah kesempatan ieu sungkuring bade ngadongeng sorangan ya, atau lamun disebut bodol teh mangga bodol sorangan. Sok disingkat oge borangan. Bahasa kerenna sebut oge stand up comedy ya. Jadi kocapkeun aya dua jalma ya, ngaranna Oding jeung Adung. Manehna katalah sobat anu dalit pisan. Dina hiji mangsa Oding teh namu ka Adung ya, namu ka Adung usaha gusila teu papanggih uplok ngobrol. Kocapkeun manehna geus nepi ka kareta api. Jadi caritana Adung teh dianterkeun ku Oding ka stasiun kereta api ya. Dung geus nyampe ya ke stasiun nya teh bari buat ngobrol sareng keneh cep Adung ka Oding ya. Nya tuh asal kuplok ngobrol gitu hiung aya suara kereta api. Wah geus aya tuh tinggalin. Cek Adung bari siap-siap mawa tasna arah Ari Oding mah antang we ngobrol ya, ngajak ngobrol. Ngan dia teu rasa kereta api geus ngadeukeutan ya. Akhirna kalawan buru-buru busuk-busuk langsung asup ka kereta api ya. Caritakeun Adung bingung. Tuh baru budak-budak kereta ningali baturna harus ngubay. Pak, baik Pak, nanti ada lagi satu lagi. Cek penjaga pakai bahasa Indonesia, ada satu lagi nanti kereta. Enggak Pak, itu bukan apa-apa Pak. Kurang itu teman saya. Emang kenapa temennya? Ya itu teman saya itu yang mau nganter Pak. Jadi saya yang mau berangkat. Dia malah yang naik keretanya. Astagfirullahaladzim. Sapam langsung tersenyum ya. Jadi ceritanya anu naik teh kalah tadi si Oding, si Adung berangkatnya mana anteng cicing gitu di stasiun ya. Pengalaman salajengna jalma anu saliwang ya. Aya caritakeun aya hiji jalma anu saliwang kebeneran manehna keur ngarewat ka sawah. Aya di sawah keur loba keur macul ya. Manehna caritana tas di pasar ya, tas di pasar beli domba. Pas aya nu keur masuk mana digeroan. Hei, yang sabarang beli domba. Aing cek si Ujang tengah jawab. Di pasar. Ari si bapak-bapak tadi nyamurah we sakitu mah. Nah eta naritakeun jalma anu dua-duana saliwang jadi dua nana teh nyambung ya. Saterusna aya hiji jalma caritana manehna jualan beo di pasar. Isuk geus siap-siap singkir. Barang beban ngaliwat manehna langsung certeuman mangga ya barade beona ya. Ya hebat pisan beona. Pas aya ngalewat kumaha aja kaistimewaan eta beo teh. Ya beo lamun ditarik suku kencana bakal jemput wilujeng enjing Pak. Lamun ditarik suka tuna bakal jebat wilujeng siap Pak. Eta nu meuli teh langsung ngomong kumaha lamun ditarik duana. Nah eta mah langsung ujug-ujug we beona nu nemalan. Nah sia nya aya atuh labu goblok. Nah eta carita anu tukang beo ya. Nah mun sakitu heula ya dongeng dinten ieu mudah-mudahan kahibur. Mangga like heula, komen upami teu sapagodos aya pertawisan atau pertanyaan, kelas subscribe ya. Upami peryogi deui dongeng-dongeng sanesa mangga notifikasina diaktifkeun ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.